Pamitra kaum dangu, harita sabada padaeng ngajukeun usulna. Sugana ngajenghok tuluy nyarita, dibeuli. Ah, keheula padaeng, nya teu nanaon ari moal dijual mangan perkara alat-alat berat nu ruksak. Kudu buru-buru diomean. Pokona mah ulah liwat ti sabulan. Lantaran eta alat-alat rek dipake, tagi due. Nyaho grek diusahakeun lah. Kalayan mawa hate nu puciwa. Sugana amitan tuluy balik ka imahna, datang ka imah teu genah sare, teu genah dahar. Diuk salah nangtung, salah tungtung na ngahuleng mikiran usaha nu beuki kacau. Malah mah deket-deket kana bangkrut, kalangkang ruksak geus nemongan, hutang gede duit teu aya, pagawe loba nu can kabayar gajina. Cilaka yeuhna aya we gogoda teh atuh. Naon sababna alat-alat ti padaeng bet ruksak kabeh? Na ngahaja kitu atawa kumaha? Tapi asa piraku mun padaeng mere alat nu goreng patut. Apaan basa dicoba harade kabeh? Tapi nah ayeuna bet ruksaknya. Beuh, kumaha menerkeunana yeuh? Ceuk Sugana ngomong sorangan manehna tuluy mikir. Neangan akal nu hade pikeun nyalametkeun perusahaan sangkan teu ancur. Tapi jalan sejen teu aya deui kajaba mun dijual ka padaeng. Mun teu kitu Sugana moal bisa ngarengsekeun masalah eta sabab modal anu dicekel teu saimbang jeung hutang-hutang. Ah. Eueuh pilihan sejen, iwal ti kudu dijual. Wayahna aing kudu sabar. Sabab ieu geus jadi kanyataan, Sugana aya leuwihna tina mayar hutang aing rek neangan usaha sejen. Ngan aing jadi heran, naha Sianto jeung si Mimin can aya bejana? Na can beudang kitu. Ieu teh geus dilapisan kajadianna teh. Naon sababna polisi can hasil ngaringkus nu jahat? Sugana pipikiranana jadi ngarancabang. Ingat kana perusahaan nu geus ampir ancur, ingat ka Yanto nu kabur mawa Mimin. Kulantaran teu manggih jalan sejen, Sugana akhirna mere putusan ka padaeng yen perusahaanna rek dijual. Putusan kitu ditepikeun ka padaeng ku jalan nelepon, Sugana menta sangkan padaeng datang ka imahna dibarengan saksi-saksi. Poe eta keneh padaeng datang bareng jeung Wirja, sanggeus ngariung diayakeun adu rega. Sanggeus sarerea satuju padaeng marentah ka Wirja sangkan ngaluarkeun duit ti bank. Keur mayar ka Sugana. Dua poe ti harita Sugana narima duit sarta pausahaan di kawasa ku padaeng. Sanggeus ngajual perusahaan Sugana teu daek ka kantor nu tadina dijanjikeun rek dijieun wakil direktur teh teu disanggupan. Lantaran Sugana ngarasa era jeung wirang, manehna leuwih hadeng nganggur bari mikiran jalan usaha sejen da duit aya keneh sesana jaba boga keneh imah keur jeung mobil. Tapi kaki lalakon aing cigana doraka ti anak jeung pamajikan. Usaha aing teu jamuga kalah kaancur matak jengkel. Kudu kumaha lamun geus kieu yeuh pamajikan ngora kabur jeung gejul. Usaha bangkrut baraya teu boga, bingung aing yeuh. Ceuk Sugana dina hiji poe manehna ngalamun ditepas. Mikiran jalan usaha tapi sumanget geus kurang. Sarta teu puguh nu dibelaan, keur naon usaha ti poporose lamun teu aya nu dibelaan. Anak jeung pamajikan nu di Bandung kalah ka ditinggalkeun, ari pamajikan nu ngora kalah ka kabur ninggalkeun rurujit anu matak ijin. Rupa-rupa kajadian nu tumiba ka Sugana, ngagoyahkeun pamadeganana, ngurangan kana sumangetna. Tungtungna Sugana mineng ngalamun poho kana dahar jeung miara awak. Atukah kerasa bulan oge geus katara rengkung kuru beungeut haropak pias igaragas kawas gambang, Sugana asa beuki kolot bae katempona panon celong kulit karusut. Dina hiji mangsa torojol aya hiji semah nu datang nepungan ka Sugana. Sanggeus ditanya maksud jeung tujuanana kanyahoan semah teh. Tayalian iwati hiji pengacara nu sawah geus disewa ku padaeng pikeun ngajabel imah jeung tanah. Lantaran geus dijieun borah ku Mimin basa meuli mobil tea. Surat-suratna geus dicekel ku padaeng kalayan make surat perjanjian nu ditandatangan ku Mimin. Buguh Sugana meninga jenghok riubas, sajongjongan mangahuleng teu malire ka sema. Kurang ajar si Mimin. Nah, kabina-bina teuing nya gelona teh.
aing kaduhung sagede gunung mikanya ah ka awewe nu teu nyaho dibalas budi. Kudu kumaha mun geus kieu aing ye? Ceuk hate Suganda bari ngusapan dada. Beungeut geuneuk lir beusi atah beuleum huntu kakerot nahan amarah, tapi teu puguh nu diamakna lantaran Mimin geus teu aya di dinya. Upami saderek teu tiasa ngalunasan hutang-hutang tuang rayi, wayah nawe ieu bumi kosongkeun. Margi parantos dijabal ku padaeng. Ceuk semah bari neuteup ka Suganda nu keur ngahuleng. Kekelanan. Na teu aya waktu pikeun ngarengsekeun masalah ieu jeung nu boga hutangna. Sabab kuring mah teu nyaho naon-naon ieu teh, asa dibokong kuring teh. Suganda teu mikeun. Lantaran harta milik anu ngan sakitu-kituna, atumun dijabal ku padaeng teh lapur muluntu sagala beak. Teu tiasa margi waktosna tos liwat tina perjanjian. Saderek Mimin tos setengah tahun teu aya setor, kalayan teu aya wartos-wartosna. Taku margi kitu ieu bumi sareng tanahna kapaksa dirawat ku padaeng. Margi Mimin teu aya harepan kana ngalunasan utangna. Saderek teu tiasa mungkir, ayeuna mah mangawe kantun ngemutan. Dipasian waktos dua dinten. Cik eta semah tului amitan teu nungguan jawaban ti Suganda. Sajongjongan mah Suganda ngahuleng bae panon melong ka semah nu init ningalkeun manehanana. Hate Suganda asa ancur burak-rakan lantaran musibah teh tumiba antay-antayan. Siga nu ngahaja hayang nyiksa ka dirina, tapi Suganda teu aral subaha manehna sadar yen hirupna manusia teh teu langeng dina hiji pasipatan, cok keuna ku owah gingsir. Sifat papasangan keuna aya di manusia, aya hade jeung gorengnya kitu. Mun baheula manehna keur dina kaayaan nanyung, ayeuna katara karasa ku dirina aya keur dina kaayaan ragrag. Jeungna deui Suganda inget kana kasalahanana, nu geus tega ningalkeun anak katut pamajikan kalayan teu puguh alesanana. Tapi kayeuna oge buwati teh teu kungsi diragragan talak, tah ku lantaran kitu nyata pisan Suganda teh lumpat ningalkeun tanggung jawab mungurus ka anak keur meujehna ngabutuhkeun bimbingan nu jadi bapa. Ya Allah, ya Robi, ieu nu doja sareng ujian. Ditampi pisan ku abdi, margi abdi sadar ieu teh buahna tina pagawean abdi nu salah. Ayeuna kapetik sari hasilna kaala rasa buahna. Horeng kieu pait beuheurna rasa buah tina lalampahan salah. Paingan cekolot aing baheula ngomong. Melak cabe moal jadi bonteng, melak bonteng sabalikna moal jadi cabe. Kieu karasana. Kalakuan aing goreng karasa pait beuheurna. Cek Suganda sanggeus rada lila. Tuluy ngusap beungeut bari neger-neger hate jung nangtung sarta leumpang murulawang pakarangan. Didinya ngajanteng salila-lila melongka jalan nyidikeun semah nugis jauh. Suganda asa leungit sumanget hirupna, teu hayang usaha, teu hayang ngakalan harta banda sangkan kapimilik deui. Hatena kalah kakawur pikiran rungsing inget kana dosa jeung kasalahan nugis dipigawe. Lila-lila Suganda teu nyalahkeun ka Yanto, teu nyalahkeun ka Mimin, oge teu nyalahkeun kana nasib. Sabab Suganda sadar ieu kabeh akibat tina kasalahanana. Bareto manehanana ngarasa kuciwa lantaran kurang perhatian ti pamajikan asa teu ditarimakeun. Ari ayeuna ditinggalkeun kabur ku pamajikan lantaran manehna rumasa jongjon teuing usaha teu malire ka pamajikan. Ah. Jeung tibatan riweuh mikiran dunya barana nu teulana. Lah. Leuwih hade mikiran diri pribadi aing mah tatahar baweun balik ka alam langgeng. Ayeuna ku aing karasa dunya mah liri bara cai laut, leuwih loba diinum kalah kabeukihanna aang jeung beuki saraka. Lamun teu bisa mawana kalah ka matak cilaka kana diri. Keur naon ngudag-ngudag dunya barana barina oge? Mun diri pribadi nu jadi korban. Aing sadar harta banda lain tujuan hirup. Sabab harta banda sakadar alat pikeun ngahontal tujuan. Naon ari tujuan aing? Samar teu katempo kalayan jelas. Panon aing jadi lamur, kahayang ku cita-cita nu teu mun sabah. Hayang nyenangkeun nu jadi pamajikan akhirna jadi kieu. Sabab aing salah carana. Gusti nu Maha Murah. Mugi Gusti ngahapunten kana sadaya kalepatan diri abdi. Cek Suganda para mitra sadaya. Bari leuleumpangan di tengah imah sup ka kamar ngajanteng sakeudeung.
tuluy kaluar deui koloyong ka dapur, didinya ngarandeg rarat-reret jiga aya nu diteangan, tapi taya barang nu dirampa kabeh oge teu dipalire. Sugana nataan kaayaan imahna, nitenan kaayaan imahna nu meunang hese capek ngawangun. Ayeuna kudu dipasrahkeun ka padaeng akibat laku lampah miminu teu ati-ati. Tapi sugana teu hayang ngabelaan kana eta imah, najan rek ancur ge mangsa bodo. Lila-lila pasrah jeung sumerah, imah narek dibikin kabadaeng luyu jeung omongan semah tadi. Kalayan teloba pikiran sugana meresan papakean bisa dibawa, tuluy diasupkeun kana koper dibawaan kana mobil. Ari barang-barang anu rungkang ku sugana ditawarkeun ka tatanggana, sugan aya nu daek meuli. Hargana murah dasasat dilelang dijual jaar, puguh we menipa jorewat para mitra dina waktu anu singkat harta banda sugana pangeusi imah beak dijualan kabeh. Sanggeus rengse sugana asup kana sedan. Gerung mesin dihirupan memeh init neuteup heula ka imahna. Breh lalakon nugeus kaliwat naremongan, ngalelewaan ka sugana jiga nu nganahanaha. Pileuleuyan imah anjeun lain milih kuring. Gerentes hate sugana tuluy ngajalankeun mobil lalaunan ningalkeun imahna. Sanggeus aya di jalan mobil maju jiga nu haroream lantaran sugana can boga tujuan nu pasti. Naha kudu ka mana ini? Reka Bandung era sabab gede dosa, indung bapana geus lila tilar dunya, dulurna oge jarau. Nu cikal di balik papan geus taun-taun taya bejana. Adina di Irian sarua taya bejana ting kumaha nasibna. Ayeuna sugana nunggelis. Nunggelis kulantaran teu kapikir wae, akhirna sugana nyokot putusan. Gius sedan lumpat muru hotel nu murah, manehna rek ngareureuhkeun di hotel bari mikiran pilampaheun. Sanggeus manggihan hotel nu cocok jeung kahayang. Sugana mesen kamar kabeneran aya keneh nu lowong jeung tempat tumaninah matak betah. Satuluyna sugana cicing di hotel ngalenyepan nasib anu tumiba kana dirina. Dahar nganelkeun meuli kitu deui kaperluan-kaperluan sejen. Cukup ku meuli atuh teu matak heran mun duit beuki lila beuki beak, mangkaning teu usaha ukur miceunan wungkul. Pangna cicing lila di hotel teh sugana ngadaguan beja ngeunaan Mimin jeung Yanto. Malah masa babaraka kali nelpon ka polisi nu nguruskeun masalah eta, tapi can meunang laratan anu pasti nu matak nyugemahkeun. Mimin jeung Yanto can kapangih teuing kumaha nasibna. Be, kudu nepi ka iraha aing kikian yeuh. Naon anu kudu dipilampah sabab mun kieu tuluy-tuluyan mah duit aing teh teu pati loba teh bakal beak. Ceuk sugana dina hiji poe. Manehna ngalamun bari ngalange matak lalawang pikeun anu susah mamatak bagja pikeun bunga. Karasana ku sugana kota Jakarta mangsa harita. Lir ibarat hiji hakim anu baris ngaragragkeun ponis. Naha manehna teh bakal senang atawa bakal sangsara? Lantaran kahirupan sugana keur aya di simpangan jalan, nu matak bingung milihna. Di barungku hate nu linglung, taya sumanget pikeun digawe atawa usaha. Mun salah pilih sugana bisa ragrag kana jurang katunggaraan. Diponis jadi sangsara ku alam kota Jakarta sabab bangkrut usaha manehna teh di dieu pisan. Sanggeus sabulan cicing di hotel, duit sugana leudis kabeh. Nukari iwati barang-barang nu matak rungkang. Harita teh para mitra sadaya. Atuh puguh we. Nu matak beurat mamawana, sugana boga keneh sedan tapi geus teu mampu keur meuli bensin, teu kaduga miarana. Kapaksa sedan dijual murah, duitna dikeureuyeuh dipake dahar. Beuki lila beuki orot tungtungna bea kabeh, sugana geus jadi jalma miskin, ponis geus meragrag yen manehna kudu narima hukuman akibat kalakuanana nu salah. Dihukum ku hukum alam, hartana bea kabeh hirupna jadi balangsak.
Para mitra kaum dangu, ari pikeun dahar sapopoena harita teh pakaian jeung anu napel kana awak bangsaning erloji. Jeung emas-emasan cincin jeung sajabana nu napel mah ditungtut dijualan beuki lila beuki orot, akhirna pakaian karisa raket awak. Bangsa cincin beak erloji dijualan sugana ngider ka kota Jakarta. Ngider di kota Jakarta maksudna neangan pagawean hayang nyambung umur sugan aya keneh mili. Tapi kahirupan nu tumiba ka manehna leuwih jahat batanu geus-geus. Lantaran tibatan menang pagawean kalah ka jadi galanangan jadi tukang jajalu. Gusti nu maha kawasa. Tapi ka kieu nasib diri abdi teh. Mugi-mugi we abdi teh singkiat nanangan ieu hukuman. Ulah aral sareng subaha. Abdi nampi kana kadar ti Gusti. Margi upami teu kieu mah abdi teh moal eling kana kalakuan unggeus-unggeus. Rumaos abdi lepat, hapunten Gusti. Hampura wati barudak hampura ieu bapa katalangsara. Cek sugana dina hiji waktu. Harita teh keur leumpang mapai trotoar di Jalan Sudirman. Mun aya nu pareng papaliwat sugana kapaksa ngasongkeun dampaleungeun menta sedekah, tapi teu aya nu malire. Sugana tuluy leumpang teu puguh nu dijugjug, awak beuki begang, kulit robah jadi hideung. Kaduruku panasna panon poe. Panon celong beungeut kanyos kumis jeung janggot rogok teu kapiara. Duh, Gusti. Mugi Gusti paparin kasempetan ka abdi. Hayong patepang heula jeung barudak samemeh tilar dunya. Mugi Gusti maparin jalan anu sae supados abdi dugi ka kota Bandung. Abdi teh hoyong maot di lemur sorangan, hayang ajal di lemah cai pribadi. Susugahan aya milik bisa tepung heula jeung barudak. Barudak. Bapa hayang tepung jeung hidup. Hate sugana galecok bari murubut kuci mata sasamat kanu kawasa. Boga cita-cita hayang balik ka Bandung ngantang tu bae moal ka imah buwati lantaran mangsa nu geus taun-taun dilana. Ngarubah pamadegan kaayaan sugana manehna ngarasa era jeung wirang teu wani mun kudu sumolono kanu jadi anak. Cag tuna heula kaayaan sugana nu geus jadi miskin. Sagala teu boga ayeuna kocapkeun kaayaan di kota Bandung. Harita geus usum hujan deui, kota Bandung mineng disimbutan ku halimun. Hujan miripis sapoe jeput reureuhna teh ukur sakeudeung. Pikeun jalma nu sagala loba mah kaayaan kitu teh teu pati karasa sangsarana. Lantaran sagala rupa geus nyampak. Ngan kariprak ngagunakeunana tapi pikeun jalma miskin anu sagala teu boga mah cenah para mitra. Kacida mata kasiksana. Ari lantaran usaha jadi mandeg, kagiatan jadi ngurangan. Rek liara teu kariku hujan, harorea mata kabulusan. Komo pikeun teu boga imah-imah acan mah, sangsara geus lain lumayan. Harita ge nya kitu, bisarmi nu tetep katalangsara, kacida ripuhna, sabab anak anu diteangan teh para mitra teu aya pisan laratanana. Malahkah kalabeuki leungit harepan, beuki dieu kalah kabeuki teu puguh jugjugeun. Bisarmi akhirna sadrah sumerah tumarima kana kahirupan nu kacida weuritna. Harita kaayaan keur meujeuna hujan meni teu aya raatna. Tiisuk nepi ka sore tuluy-tuluyan hujan. Bisarmi cameot di emper toko samping nu geus rawing teh baseuh kaceretan ku hujan. Beuteung murilit menta eusi hulu angen karasa seueul. Lila teuing ka tiisan rek lunta neangan rejeki teu bisa lantaran mata kabulusan. Da puguh hawa kacida tiisna. Kaayaan bisarmi beuki kolot wae katempona, kulit kenyod buuk geus paselang jeung huis. Leumpang rumangieung dampal suku ruksak balas leumpang ider-ideran. Teu puguh nu dijugjug ukur keur neangan rejeki sahuap sakopeun. Nah irah kacida-cida teuing hujan teh meni teu aya pisan raatna. Narik iraha caya halodo dalamun teu hujan mah aing teh moal kieu-kieu teuing meureun. Harianeun ari kana sangsara sok sagala nyiksa. Estuning taya hampurana. Duh, Gusti tulungan abdi teh atunaha di mana aripun anak. Berebeye cipanon bisarmi maseuhan pipi. Pacampur jeung cai hujan nu ceret tina pager toko. Bisarmi ngadegdeg kabulusan lantaran tempat nu dipake ngiuhan teh heureut pisan.
Kira-kira wanci asar hujan teh raat meusan lalu lara liwat balawiri. Marake payung atawa mantel, bisar migo ete cicingin manehna gewat init rek neangan rejeki sugan manggi. Nu diburu teh setacion kareta api ngadon jajalu kanu araya didinya. Bari lempang sok luak liuk susuganan ayah milik bisa tepung jeng anakna. Sabab najan geus taun-taun ge kana beungeut anakna mah teu poho, beurang peuting teu weleh ngalangkang dina kongkolak matana. Dimana atuh hidup teh Rojali? Na teu karunya ka ema nu batansa kieu. Ieu ema taun-taun neangan hidup hayang tepung jeung maneh teh. Samemeh ema paeh hayang pangiheula ema teh. Kitu ceuk Bisarmi ngomong sorangan. Jalma nu pareng papaliwat ngareret bari kerung, tapi akhirna mah teu malire sabab nempo pakaian jeung rupa Bisarmi Nurudin. Pantes pisan mun aya nu nyangka jelema gelo. Samemeh tepi kanu dituju Bisarmi baramaen di deukeut walungan Cikapunung. Kaparengan aya milik aya nu mere roti bakar anu tutung. Puguh we meningali med Bisarmi teh roti nu tutung asa nikmat karasana. Geus kitu jajaluk deui ka tukang sangu susuganan aya sesa-sesa nu kapiceun. Didinya ge alhamdulillah aya milik. Dibere sangu pasesaan jeung goreng tempe ku tukang warung. Malah mah dibere nginum sagelas. Atuh brai dunya teh asa caang jeung lalega. Beuteung nu murilit cempe teu karasa deui tanaga jadi namahan leumpang teu sosoloyongan jiga tadi. Mitra sadaya, sanggeus nganuhunkeun Bisarmi leumpang deui muru jalan Braga. Tidinya maju ngaler mapai trotoar nu akhirna anyog ka parapatan. Mengkol ka kenca jol ka piaduk, reg eureun bari ngareureukeun kacape hanapeun sasak kareta api. Alhamdulillah nuhun Gusti nu Maha Murah.
masih keneh ngarizkian ka aing nu kata langsara. Sebeuh beuteung teh moal murilit teuing cara tadi. Tapi kudu ka mana mun geus kieu aing teh? Ceuk bisar mirarat reret nempuan ka ayaan di dinya. Reupoek deui langit angkeub mata keung. Berayak hujan rada badag sora nyeor kana dangdaunan. Untung bisarmi teh keur eureun dinu iuh. Notuh tumaninah reureuh bari ngadaguan raatna hujan. Keur jongjon reureuh kurunyung aya nu datang hiji lalaki rumanggieung. Bangun ripuh hudang kunang iteuk bari mawa gemolan leutik. Silineuk ka deukeut bisarmi brek diuk satengah meubeutkeun maneh. Napas kadenge ngahegak buuk kumimis ka hujanan. Baju rari beg mata kuatir ret ka bisarmi. Ret kanu sejen tuluy ngusap beungeut micin cai. Nu ngagarenang dina halis jeung kumis. Alhamdulillah bari jeung sangsara ge tepi aing ka Bandung. Ceuk eta lalaki bari nuna buntelan dina lahunan. Berai dibuka ku siwel ngaluarkeun anuk leutik nu geus dekil. Dipake ngelapan beungeutna satuluyna dibulenkeun kana sirah. Maksudna ngarah teu tiris teuing. Aduh, geus usum hujan deui we. Hawa tiis meni nyecep jauh pisan bedana jeung di Jakarta. Dibeak bagiakeun ku alam nu seger tapi matak jengker. Dalila teuing ka tiisan mata kabulusan aing teh. Pokna tuluy rarat-reret kawas aya nu diteangan. Barang neuteup ka bisarmi panon molotot sungut molongo kawas nu bengong. Nempo pamolah lalaki kitu bisarmi samar pola. Rei bulu punukna muriding bisi eta lalaki rek jahat jeung telenges. Bisarmi aya niat rek ini tidinya tapi hujan kalah kabuki gede. Katamah-tamah maju kaburit lampu luhureun jalan geus harurung. Kapaksa sieun-sieun ge cicing didinya jajantung naratu. Jelema naon tate atuh molotot bae ka aing. Palang siang nu niat jahat jeung telenges da beda dina sorot matana. Tapi ah, aing mah teu boga naon-naon da teu aya araheunana. Paduli teuing hare-hare hirup we aing teh. Ceuk hate bisarmi. Bari ngareret ku juru panon hayang sidik ka eta lalaki. Tapi kaayaan di kolong sasak geus remeng-remeng teu pati sidik ka eta jalma. Bisarmi pindah diuk rada anggang ti eta jalma tapi mata kaget. Eta lalaki milu pindah malah ayeuna mah ngadeukeutan ka bisarmi. Ai-ai. Rek naon ngadeukeutan ka kuring halik nyingkah ka ditu sing jauh. Ceuk bisarmi. Bari muringi sebakat kusieun bisi jalma rek ngabinasa. Tapi eta lalaki teu nyingkah kalah kagek diukur sameter anggangna jeung bisarmi. Sikepna tenang teu nemongkeun anu rek jahat. Ulah sieun jeung reuwas lantaran kuring mah lain jelema jahat. Urang duaan teh sanasib pada-pada teu boga imah jeung kulawarga. Naon salahna lamun urang ngobrol paduduaan lumayan keur ngaleungitkeun ka sieun. Ceuk eta jalma Dariana keur ngajak ngobrol ka bisarmi. Atuh ngadenge kitu mah teh bisarmi tetegpok ngajawab. Saha atuh anjeun teh? Naon sababna los-los ka dieu? Kuring mah jalma sangsara jeung tungara pangna datang ka dieu teh kakara datang tas ti Jakarta. Rek lunta teu bisa sabab kaburu murid sarta kaburu hujan gede. Nu mata kapaksa we nyimpang ka dieu lantaran ngan kolong sasak tempat nu aman pikeun kuring nu sangsara. Hampura mun kuring ngaganggu kana katentreman anjeun. Nah ieu tempat teh pamatuhan anjeun atawa lain? Ceuk eta lalaki beuki loba ngomongna. Lain-lain tempat pamatuhan sabab kuring mah jalma sangsara, kuring oge teu boga imah jeung teu boga baraya sarta teu boga harepan. Kapaksa we hirup teh jiga kieu paling untung ukur cicing di kolong sasak. Temal bisarmi beuki wani. Sabab jelas eta lalaki teh teu niat jahat. Syukur atuh mun kitu mah kuring bisa laluasa cicing di dieu. Teu kudu nyewa kawas di hotel. Mun kudu nyewa teh kuring ripuh lantaran teu boga duit pisan kuring teh. Teu kudu nyewa di dieu mah sabab tempat sarerea. Nya bener ieu mah tempat sarerea. Saha we nu ngabutuhkeun bisa make tempat ieu? Aeh, ari anjeun geus lila hirup sangsara.
Lila, tapi teing sabaraha tahun, sabab geus teu inget kana mangsa. Taraleukeun ngitung waktu, pokona mah geus lila, beda geus bosen mun meunang nawar mah hayang geura dicabut nyawa kuring teh. Ceuk bisa remi satengah aral. Padahal hatena mah teu kitu da tetep hayang tepung heula jeung nu jadi anak. Hayang patepung lawung paamprok jonghok jeung rojali anakna. Kaharti atuh. Mun tara nginget-nginget waktu mah da memang eueuh gunana. Ukurna mah hantu ngara jeung nalangsa. Mending ge ulah diinget-inget ngarah teu karasa sangsarana. Ari kuring mah can lila sangsara teh sabab tadina mah kuring teh beunghar unggal poe ge tumpak sedan. Har. Nah kumaha bet jadi kieu atuh da kuring mah sangsara sotenan. Memang geus sangsara ti baretona hirup sagala teu boga. Pantes najan rek kieu oge tapi naha anjeun bet kitu. Kumaha lalakona teh? Bisa remi heraneun. Panon melong ka eta jalma. Ari kuring teh direktur tadina mah tuluy kabur ka Jakarta ninggalkeun anak jeung pamajikan. Sabab boga pamajikan euy kuring teh tapi hanya ka pamajikan kadua teh saraka. Nu akhirna harta bana kuring beak nepi ka leudis taya nu nyesa. Nya akhirna kuring teh jadi kieu kacar sangsara kadungsang-dungsang. Saha ngaran anjeun teh jeung ti mana asal? Ari ngaran kuring mah Sugana jalma sial gede doraka. Naana ngadenge ngaran Sugana kebeg teh bisar mingarejag asa teu percaya kana dedengianana. Pok nanya deui bari melong hayang sidik kana rupana Sugana. Ku kupingan teh Sugana naha di mana ari bumi? Teu boga imah kuring mah apan tadi ge geus dicaritakeun. Nah, omong anjin teh jadi adab naon sababna. Sugana malik nanya panon menitu sirikna dibolototkeun hayang sidik kabisarmi. Mitra kaum dangu barang ngadengi kecap-kecap ngaran Sugana. Harita bisa remi nyaritana jadi adab. Muhun ayeuna mah salira teh teu kagungan bumi nanging ari kapungkur mah tangtos kagungan. Moal nya aya direktur teu gaduh tempat pamatuhan. Saawon-awonna ge sok aya we da abdi ge nu miskin ari rorompok butut mah gaduh juragan. Ceuk bisa remi manehna inget ka urut dununganana nu di jalan Suna. Ulah mamawa kana direktur da ieu mah kuring pribadi.
Nu memang geus gede dosa, pantas pisan mun kuring dihukum teh. Da rumah sa loba teuing nyeri ka sasama jalma. Malah ka anak pamajikan ge. Kuring geus teu ngaboga-boga. Boh imah, boh tanah ge kabeh geus lain milik kuring. Ngan bisi anjeun panasaran bare toma imah kuring teh di jalan Suna deukeut parapatan. Bisarmi teu ngomong deui brek deku hareupeun Sugana. Cipanon teu katahan murubut masihan pipi milu sedih jeung nalangsa. Ka Sugana nunanangan tunggara cara manehna. Puguh Sugana kaget. Lantaran teu ngarti kana maksudna Bisarmi. Naku naon anjeun teh beceurik? Saha nu diceungceurikeun ku anjeun teh? Ulah kitu sabab eta mangan saukur namah-namah kana kanalangsaan. Leuwih hade seuri ngarah teu karasa perihna hate. Cik Sugana bari neuteup ka Bisarmi. Hate teu weleh ngarasa heran. Sabab manehna geus teu ngarasa sedih. Da kasangsaraan dianggap panebus dosa. Ari Bisarmi jung cengkat lalaunan pok ngajawab. Juragan teu sangka teuing bet kedah ngalaman anu sarupi kitu. Pahe geus puguh diri abdi mah juragan anu sangsara hirup teh taya majengna cik atuh anu beunghar nu sae manah mah ulah dugi ka kitu hawatos. Sae mana saha nu sae manah mah kuring mah teu rumasa. Malah mah kuring teh jahat jeung teleungeus teu boga rasa tanggung jawab. Tapi naha anjeun bet nyarita kitu? Saha anjeun teh nu sabenerna? Sugana colohok manehna teu ngarti kana omongan Bisarmi. Juragan abdi teh pun sarmi nu kapungkur kantos bubujangan di bumi salira. Nya abdi pisan nu ditunung ku tuang rayi pedah dituding nu lain-lain ku bubu hati. Duh, juragan hapunten abdi teh margi para terumaus ngahaja nyangsara ka diri abdi. Bisarmi inget kana lalakon. Anu harita teh para mitra sadaya, malah Bisarmi lah-lahan manehna ge cenah teu ngaku boga hutang ti rumasa ngerakeun kadunungan. Jeung eta teh jelema teh nu nipu rek nyangsara ka dirina. Sajongjongan mah Sugana colohok bengong, asa teu percaya kana omongan Bisarmi. Jeung teu percaya kana kanyataan harita. Tapi lila-lila mah sadar manehna di dunya eueuh nu aneh kabeh gengan sakadar wawayangan wungkul. Kitu jeung kieu bisa wae kajadian mun Allah marengkeun. Hirup di dunya darma wawayangan usik malih kersana Gusti. Bisarmi, naha bener ieu teh urut pagawe kuring bareto? Laras juragan abdi teh pun sarmi, hapunten juragan. Cek Bisarmi bari nyusutan cipanon. Teu katahan ku rasa sedih. Harita teh dina hatena meni nyerelek hayang ceurik ari ayeuna kasuat-suat patepung jeung Sugana nu jadi-jadi sangsara. Masya Allah. Nah, anjeun bet jadi kieu Bisarmi, kumaha lalakona? Darak-dak Bisarmi nyaritakeun pangalaman hirupna. Timimiti balik ka lemurna basa dituding ku Buwati tug nepi ka danget harita dibejakeun taya nu kaliwat. Tah kitu lalakon abdi teh juragan. Geus bibi ulah nyebut juragan ayeuna mah. Sabab geus lain-lain deui jadi bibi teh keur neangan nu jadi anaknya. Ceuk Sugana bari kukodeg. Watir ka Bisarmi nu katalangsara oge manehna ngarasa dosa sabab teu bisa nulungan ka Bisarmi. Leres abdi teh nuju milarian pun anak juragan. Nanging duki ka wangkid ieu. Teu aya laratan-laratan anak acan duka kumaha nasibna. Tapi kaki nasib urang teh atuh. Nya sing sabar we atuh bibi. Sing sabar. Susuganan kahareup mah moal kieu-kieu teuing. Kuring ge kacida sonona kanu jadi anak. Tapi kuring teh era rek nepungan. Lantaran geus lamokot ku dosa. Loba teuing nyeun kasalahan. Tah kulantaran kitu nasib teh sarua jeung bibi. Pada-pada hayang tepung jeung anak. Cik Sugana mencerong ka beulah kidul. Cahaya lampu harita remeng-remeng nyaangan jalan. Mungkin kitu pun bibi ge kalintang sonona. Kapun anak teh nanging pangeran teu acan ngersakeun. Luka iraha tiasa patepang. Juragan.
bade kumaha maksad salira salajengna? Cik bisa remi bari neuteup, manehna hayang nyaho kana rencanana juragan Sugana, mung hanya kal waktosna kabujeng Sehep. Dugi ka dieu we heula para mitra sadaya, enjing urang teraskeun deui. Mang Jaya sapara kancang ngahaturkeun Rebu Nuhun Laksa ketika bingahan, kasugri kaum dangu anu sami-sami ngadangukeun ieu dongeng, ngahaturkeun nuhun anu kalintang nuhuna ku ayana para mitra ngadangukeun ieu acara. Mangga urang teraskeun enjing carios nyambung judulna Cipanon Indung karya Ki Leksa. Ayeuna mah dina bagian ka-65 urang cekapkeun bae dugi ka dieu. Mangga mudah-mudahan enjing urang tepang deui dina kaayaan langkung sehat batan ayeuna. Kade ulah lali para mitra anu teu damang, anu biasa ngaleueut lanong, anu dipaparin ku dokter, kedah dileueut dina waktosna, kumargi kasehatan mah kedah dipiara ku urang. Sangkan urang salamina sehat salalawasna kitu para mitra, atanapi salamina sehat. Mangga-mangga wilujeng kantun bae ka sadayana, permios.